Tepangkeun nami abdi Lia Rahmayanti di kelas 10 TJKT 2. Abdi bade macakeun puisi anu judulna Langit Cedem. Langit cedem hate hieum, haliwir angin bareuwit. Angin tuhur nutup bujur, mawa carita naraka. Bubuara nyesek dada, hiji-hiji jariji. Jendela muka, jalan kunang-kunang. Ngaplak dataran taraha, digurat kudrat tangara durma. Langit cedem, hate hieum saha nu tandang menang, saha nu hungkul remuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.